Oyok teh bete kacai ah. Oh, ini juga kacai. Kacai namanya. Oh, itu tata. Dia bisa ngopi-ngopi aja, hayang ngopi ya kan. Aduh, aing wah Heri. Sagar wah Heri. Aman juragan. Nah, geuning teh kadenge sora nama bieu teh. Biasa. Aing pantuan ewa hayam nur tuh. Aduh, aing marodol geura. Dina teras aing teh ngepel tuh. Hayam eta dua eta. Ayo atuh, wah Heri cek nu bogana panglewakeun cenah. Heeh. Ayo. Ayo atuh. Gampang hayam sagede piit kieu mah. Gampang ditewakna atuh. Mane kabelah diturun. Hari paling dinya. Tapi teh paling dia. Padahal apa swing ae doh aing mah. Tak kunaon wae Heri? Iya, kalah nubruk dan nukia. Duh, aing apes ya mah. Naon Hari? Modal ada kacapa. Lemot tuh Heri. Lemot. Untung teu katincak. Amis teh tuh Hari. Anjing waduh kaya anjing. Urik. Aing pangamalikeun ieu ai kolak ai jeung buka can boga jeung tajil ai. Gede buruhannya. Gak tuh mana duitnya? Beli duanya 10.000 tah. Jeung mana 5.000? Murna ya. Ulah lila urang dakuan di dieu nya. Atuh. Bang, beli kolak bang. Oh, wah nang meuli kolak aing mah itu mah kolak sote tadi anu dagang ka dieu aing ge. Nang meuli, da urang mah teh jualan kolak beurik. Rujak tuh bang. Wah aing mah teh dagang rujak. Rujak mah di mana aing mah di dieu mah eueuh tukang rujak. Aing ge tadi meuli teh nu dagang. Goreng-gorengan tuh bang, gehu atau naon? Wah kayak aing mah aduh, aing lah leuleus teu nyeun kararitu tah nu aya wae tuh tah. Roti naon tah jajan tah. Ah, sagasan eueuh atuh kolak eueuh, gorengan eueuh. Nah kumaha rujak eueuh. Geus tutup bae tutup. Sia mah kalah kangamukeun atuh jajan naon we nu aya sia teh. Lah, geus atuh aing mah meuli naon najis aing nu kieu mah telepon aing meuli kana cupang ku aing duitna lah. Rek ka mana sia burik? Aing meuli cupang. Si kehet nanyakeun rujak segala gorengan nah jauh-jauh kalah kaek meuli cupang. Duh, nak ka mana si burik teh lila-lila teuing kada ge meuli kolak sakitu oge. Susule ku aing ah. Bang Noy, lupa si burik teh ka dia. Ya tadi teh nanyakeun rek meuli rujak, nanyakeun meuli gorengan, rek meuli kolak kan di dieuna eueuh. Da kalah ngamuk ka aing da balik lah kaek pake meuli cupang we cenah duitna. Meuli cupang cenah. Alah, barang eta teh duit aing eta teh ditamani kolak tadi ku aing. Alah, ai si burik. Namaneh kunaon Nur? Kalau urang beakeun bensin ang euy. Urang teu bawa duit. Sia malain bensinan atuh. Depan urang teu bawa duit. Tinggalin duitna ang euy lain eueuh duit mah tinggalin di dompet. Pan heueuh wae tinggalon teh. Pasti sia nginjem duitnya ka aing. Lain urang mah lain nginjem duit ieu. Nginjem bensin wae urang mah. Aing teh boga bensin keken. Da aing mah teu dagang bensin. Sugan teh boga. Ya, atuh nginjem duit na wae atuh kitu mah. Aing mah jauh nginjem duit sia mah. Sudah mun aya bensin mah urang nginjem bensin wae mau nginjem duit. Sia segala wae yeuh. Tah. Pulangan ke pulangan. Urang meuli bensin heula ti nya ti Mang Odik. Nuhun nya. Iya. Aman euy. Acing si Mas Nur si kunyuk nipu ka aing kunyuk. Mas Nur.